Awak ngererina ieu waya kieu awak tiis. Awak tiis ieu cuaca es krim inon. Es krim. Ayeuna teh. Wah, weh, Aing gayanya sepatu dilaken. anjir. Halus euy. Wah, tuh meureun atuh peningkatan. Wah, Peningkatan. tiga tukang domba Nah, Ayo bener domba. cager, Pak. Alhamdulillah cager. Ini pemandangan mana enak. Oh, enak. Ieu mah kieu we niis Gus. Aing maneh mah itu asalam pisan sakitu rek. Assalamualaikum aik asup teh atuh. Nah, teu make panto ieu. Wayana ya Allah. Di pawenya mah bungsan ngajakan batur Awal tempat wayana lah. Mun pagege jalma galede wungkul. Ya, Wak. Maksud jeung tujuan teh urang pan heueuh alhamdulillah bisa tepung. Jeung uangan heueuh wayahna we urang da ai kahayang mah gede milik dari Ci panggung loba jabar ngarepan hari ulang tahun kemerdekaan. Oh. 17 Agustus. dari masa eta mah meureunnya urang teh asa umur panjang pasti ngalaksanakeun gitu. Saya urang lewat corona 2 tahun teu pernah upacara euy. Oh, teu marah mah wadahareun ka lapang Oh, arak-arakan ya ka halangan ku wabah musibah. Musibah 2 Tapi ayeuna tahun. alhamdulillah. Ramekeun deui ayeuna mah nya. Ayo. Sing rame. Aduh. Ngari mana atuh. Aing kitu kumaha? Aing ngobrol ulah sok bari jeung saliweura kan. Urang malas rasa bunga ayeuna mah tadi mah. Dina atuh diuk. Dina atuh. Tah didinya tuh. Tadinya setik mah ngobrol saeutik. Aing keur ngobrol keur dina ulah sok dibarengan jeung heureuy. Lain heureuy, urang mah saking ku bunga gitu. Di tahun ayeuna mah pasti urang meriahkeun Agustus sing sarame-ramena. Bener. Sing sarame-ramena ayeuna. Bener. Aya akang nyeun arak-arakan biasa. Kan? Nyeun arak-arakan. Itu arak-arakan urang nyeun teh arak nyaan. Eta mah teh dimenangan ku nagara jeung ku agama. Menang. Heeh, Oh, sebagai generasi tua harus memberikan contoh terbaik buat generasi muda. Ayeuna ulah nyeun anu masing miras naon miras. Heeh, seusum ayeuna Menang teu meunang Teh mirasanya. rusak mental, rusak pikiran, rusak segala rupana. Atuh, naonna Rusak teh. ngaruksak Menang. Urang mah aktivitas mah nu positif. anu positif jajamu atuh Aing oge. eta mah cali urang we diajak ngobrol dina seureum. Monggo maneh ka urang ge nya sedak badiuk teh kumaha teh dek siji. Lain urang teh timah ieu aya niat sugan. Ibet ari niat cibet eueuh. Aya niat sugan rek ngaragragkeun urang. Batin, batir. Ya, deket si udah mah cali urang ya deket urang di dieu ya. Anu teh pugu geus segala karasa, Ongko diuk-diuk we dalem pisan. segala karasa geus kolote. Jadi gitu tah. Wa ulah cali urang da ieu teh keur dinas heula. Lakon mah daya mah. Cengat udah mah. Urang mah. Tak. Ngomong mana geus niat ieu mah rek nyilakakeun we betul mah. Ulah da. Jauh-jauh. Gitu. Jadi ayeuna oge gitu. Tanggung jawabna gede. Wah, tenang udah. Mari ku kumaha sok. Hei, urang. Salah aing nu teh gebro. Salah aing. Cocok. Si aya paingan agog ka teh dieu kan. Rasain lo. Aduh, aing menat nempi ka di kieu-kieu.